Asin lamun ora nono ngabagus. Hikmah anu ka 52 tina hikmah al-Athaillah. Qala ngandika Imam Ibnu Athaillah Asy-Syakandari, innama awrada angin pastine nekaaken Allah alaika ing atase sira alwarida ing cahaya litakuna derepon yen taono sira bihi kalawan warid alaihi ing atase Allah iku waridan kang tumeka. Aurada nekaaken Allah alaika ing atase sira alwarida ing cahaya liusallimaka derepon yen tah nyalametkeun Allah ka ing sira min yadil aghyar saking kekuasaan piro-piro makhluk kang kaya genggaman. Wal yuharriraka lan derepon yen tah ngamerdekakeun Allah ka ing sira min rikil asar saking ngahamba kadue piro-piro makhluk. Aurada nekaaken Allah alaika ing atase sira alwarida ing cahaya liyukhrijaka derepon yen tah ngetoaken Allah ka ing sira min sijni wujudika saking wujud sira kang kaya penjara ila fadai syuhudika takamari musyahadah sira kang kaya palataran. Innama awrada alaikal warida bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala ngadatangkeun cahaya ka anjeun eta hanya pikeun litakuna bihi alaihi warida supaya anjeun kusabab eta cahaya bisa datang ke Allah. Jadi orang mau bisa datang ke Allah tanpa eta cahaya disebut cahaya awal karena nurul hidayah. Tulinu kadua aurada alaikal warida liyusallimaka min yadil aliyah. Setelah orang sempurna dina nurul hidayah, maka Allah ngadatangkeun deui ka anjeun kana cahaya nu kadua disebut nurul wasatiyah. Cahaya eta tujuanana hikmahna liyusallimaka min yadil aghyar pikeun nyalametkeun Allah ka anjeun tina genggaman makhluk. Sabab salila ieu anjeun digenggam ku makhluk, dikuasai ku makhluk, sangat membutuhkan keindahan dunia, sangat membutuhkan fasilitas-fasilitas dunia fana. Sehingga naon bae ku anjeun diupayakeun supaya anjeun cukup sagala-galana. Itu kan aya dina genggaman makhluk. Nah, didatangkeunlah cahaya nurul wasatiyah supaya orang selamat dina genggaman makhluk, supaya teu terpedaya ke dunia. Waliyuharriraka min rikil asar jeung pikeun ngamerdekakeun Allah ka anjeun tina menghamba ka pirang-pirang makhluk. Manusia lamun teu aya cahaya eta bakal menghamba ka makhluk. Menghamba ka makhluk, salat duha, hayang jembar rezeki. Bahkan para ulama, para ustaz, para kiai ibadah hayang asup ka surga secara teu sadar anjeunna bertujuan selain ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, didatangkeunlah cahaya wasatiyah supaya tong terkecuali. Salajengna nu katilu nu disebut nurun nihaya, cahaya terakhir, cahaya paling sempurna. Aurada alaikal warida, Allah ngadatangkeun deui ka anjeun cahaya liyukhrijaka pikeun ngaluarkeun anjeun.
supaya anjeun keluar tina naon min sijni wujudika tina wujud anjeun anu lir laksana penjara. Sabab diri anjeun hakikatna penjara bagi anjeun. Itu tentu moal paham-paham acan lamun urang teu dibere cahaya eta. Dikaluarkeun ka mana ila fadai syuhudika kana musyahadah anjeun anu luas laksana palatahan. Ieu ge moal ngarti lamun teu dibere cahaya nurun nihaya. Moal aya cahaya nurun nihaya lamun teu aya cahaya nurul wasatiyah. Moal aya nurul wasatiyah lamun teu aya nurul bidayah. Nah eta arti singkat tina hikmah anu ka-52. Ya teh ngitungna beda-beda. Aya nu ngitung innama awroda 52, awroda alikal warid 50, terus awroda alikal warid yufrijaka 54. Kurang dihijikeun mangga. Da musannif mah teu ngangkaan. Ieu aya keneh sambungan. Salajengna innama awroda alaikal warida litakuna bihi alaihi warida. Ieu ngagambarkeun aya nur anu ku Allah disesepkeun ka hate urang disebut nurul hidayah. Kadang aya jalma anu awalna siga henteu peduli kana kehidupan akhirat. Halal haram teu peduli. Nu penting hirup senang, bahkan gaulna oge kadang jeung preman, gaulna oge kadang jeung mafia, masa mudana benar-benar hitam, kadang aya kitu. Tapi mendadak 180 derajat langsung babalik, kadang aya. Jalma anu seperti itu langsung tobat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu tadina tara ngaji keur ngorana diajak ngaji ge hese, ngadadak langsung ngajina istiqomah. Nu tadina tilok zikir boro-boro penting tahajud salat fardu ge tara, ieu mah salat fardu jeung sunah na ge rapi. Kadang aya nu model kitu di antara hamba-hamba Allah. Ta eta naon anu ngarubah manusia sehingga tina nu tadina anjeunna berbuat dosa terus menerus tuluy tobat ka Allah. Nu tadina anjeunna jauh jeung Allah tuluy madep ka Allah ku jiwa jeung ragana. Nu tadina tara daek zikir apalagi berjamaah tuluy anjeunna istiqomah zikir. Tah eta teh ku disesepan cahaya warid nurul bidayah. Jadi sahabat jalmana rek santri, rek lain santri, rek ustad dan rek ustad, rek jalma nu model kumaha bae mun ku Allah disesepan cahaya eta tangtu bakal madep ka Allah qalban wa qaliban secara jiwa jeung raga. Untung orang lamun ku Allah diberi cahaya eta. Kumaha kitu eta cahaya teh rupana moal katingal, tetapi rasana bisa dirasakeun. Ketika cahaya eta masuk ke hati mukmin, maka si mukmin eta jadi aya kasadaran. Urang teh hirup moal kieu bae. Usia urang geus dibates ku Allah. Tatangga urang seueur anu geus pulang ka rahmatullah. Urang bakal kembali ka Allah, eta dibere kasadaran. Jadi geus teu dinasehatan deui ku manusia. Hatena teh ngeletakna teh kana eta bae terus kana kasadaran. Urang teh bakal kembali ka Allah. Urang teh bakal dihisab ku Allah. Anu akhirna anjeunna ngaberesan akhlak kalakuanana. Nu tadina tara salat sunat, nu tadina tara salat fardu, nu tadina tara sidqoh sunat, tara sidqoh fardu, wirid apalagi berjamaah sanget. Ketika cahaya eta masuk, anjeunna milih hayang ibadah. Anjeunna milih ninggalkeun maksiat. Bahkan ninggalkeun babaturan-babaturan anu tadina tukang maksiat rame-rame.
Ditinggalkan teh, milih cicing di pesantren, milih kholwat, lamun santri mah. Santri kan usia 20, 23 eta mejeunna resep kulit. Ada kok Bang. 23 eta mejeunna resep kulit. Darahna masih muda, segar. Ningali awewe teh, aduh. Mantep banget. Teh. Eta kan mejeunna wayah-wayahna nurutkeun hawa nafsu. Kari-kari cahaya eta masuk. Ane ieu mah budak ora. Cicingna dikobong sorangan. Tah. Hayangna teh wiridan. Tengah peuting batur masarara ieu dikir. Eta kunaon bisa kitu? Eta teh ku ayana warid di Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang santri ge osok ngarasakeun warid eta. Ngan kadang warid teh aya nu kenceng, aya nu sedeng, aya nu tibang doang. Anu warida tibang liwat doang ser. Santri ya ka santri. Kok urang kieu bae nya. Batur magara raton, batur magos amprok jeung malaikat Jibril. Santri kan tukang wirid mah amprok jeung Jibril. Jeung Ijroil bahkan. Batur bagus sampai ka mana ibadah teh? Kok urang kieu bae aya eta warid kan gerentes kitu teh warid ti Allah Subhanahu wa taala. Ngan waridna saeutik untuk kenceng. Teh aya nu rada kencengan mah langsung beberes anjeunna kamarna dirapihan, teuting rek tahajud. Isukan rek puasa. Bener jam 10 teh cepret sangu teh dihirupkeun ieu naon kosmosna masak di sore keneh geus disiap-siapkeun eta sarimi jeung sahur eta kan waridna geus rada kencengan eta mah lain niat doang beneran penting babaturan ge diharudangkeun anu memang rek puasa ieu urang sahur bareng jeung teteh jeung ama salalaur bareng wiridan bareng suki-suk teh aya tukang wudhu. Ieu tukang wudhu ieu mah beda rasana rada ngeunah. Eta niatna menyon. Ayeuna poe naon nya cenah? Poe Minggu angke besok Senin puasana. Nah berarti eta waridna setengah. Teh. Anu waridna kuat, anu cahaya nu datang ka hate masukna bener-bener tumancep, maka keinginanana anjeunna hayang babalik ka Allah geus moal bisa dihalang-halang. Sanajan dihalangan ku babaturan ngagoda bae ngajak ngobrol, milih pindah kamar. Urang ngahiji jeung si ieu mah ngobrol bae, pindah kamar. Kamar geus pinuh kabeh ku babaturan tukang ngobrol, aya di loteng di luhur sorangan kajeun teuing babarengan jeung juri. Daripada jeung babaturan tukang ngobrol geus teu bisa dihalangan ku babaturan. HP geus dipareuman teu dieusi-eusi da teu boga duit geus saminggu. Nah eta waridna kenceng berarti nya cahayana kuat. Pokona mah geus hayang menyendiri, hayang merasakan bahwa keadaan urang ayeuna Allah lah pelakuna. Urang narik napas, dihembuskeun deui napas, tiap detakan jantung, getaran-getaran anu dirasa ku urang, itu adalah Allah yang melakukan. Urang duduk manis, darah urang mengalir, dialirkeun ku Allah, sabab jantung urang didetakeun ku Allah, lain ku urang. Jadi napas ti napas ka napas teh ku urang diperhatikeun lain napasna sabenerna nu diperhatikeun, tetapi nu ngagerakeun napas nu ku urang diperhatikeun. Nah, makana afdhalul ibadah hifzul anfas. Pang afdolna ibadah adalah ngaraksa napas. Maksud ngaraksa napas teh tiap napas ku urang dirasakeun Allah lah pelakuna. Ya Allah. Nah, urang aya ngarasakeun nikmatna eta kan geus mulai musyahadah. Lamun orang geus bener-bener kuat niat hayang musyahadah ka Allah, pasti bisa.
Sabab Allah Subhanahu wa taala ngendika ya abdi utlubni tajiduni. Hei hambaku, carilah aku, kamu akan menemukanku. Jadi mudah mencari Allah mahmud, mudah. Talung mencari dunia belum tentu orang yang dunia benar. Sabab teu dijanjikeun anu usaha kudu beunghar, tapi lamun mencari Allah geus dijanjikeun tajiduni, pasti bakal kapanggih. Lamun orang hayang musyahadah pasti musyahadah. Lamun orang hayang makrifat pasti makrifat, asal orang kahayangna sungguh-sungguh, asal kahayangna beneran, asal serius. Seperti orang hayang neangan dunia, orang hayang neangan dunia kan geus teu kahalangan ku hujan. Sanajan hujan waktuna berangkat usaha berangkat baik. Tukang nyetrum gurimis nyetrum baik, tukang kasawah gurimis kasawah baik, tukang dagang gurimis dagang baik. Rada nirisan saeutik make obat sabab teu dagang mah teu dahar cek kayakinan manehna. Nah, lamun urang hayang musyahadah ka Allah keukeuhna seperti hayang dunya. Lamun orang hayang ma'rifat ka Allah keukeuhna seperti hayang dunya, pasti ma'rifat. Lanahdiyannahu subulana. Jalan bikin menuju Allah eta seueur. Bahasana ge subulana. Ku Allah bakal dituduhkeun lanahdiyannahum. Lamna lam ibtida, maknana taukid. Tuluy diberian nun taukid sakilah eta double khofifah. Berarti pasti jeung mun dibahasakeun ku urang. Ku kami cek Allah bakal dituduhkeun subulana. Subul teh jama tina sabilun. Jadi jalan-jalan menuju Allah eta seueur. Ketika aya wangi cahaya nu masuk kana kalbu urang, kana qalbu urang, maka urang hayang musyahadah ka Allah, maka urang hayang babalik menatap Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang tadina tukang maksiat meureunna tobat, tapi ieu kakarak nurul bidayah, kakarak mimiti diberesan. Kalakuan orang diberesan tadina tara puasa Senin Kemis jadilah puasa Senin Kemis. Apa poe Senin eta poe dilahirkeun anak Kangjeng Nabi, poe Kemis oge poe disetorkeun anak amal ibadah. Tuluy puasa di poean wadalan urang, poean wadalan pamajikan mun boga pamajikan, wadalan salaki, wadalan anak. Ya. Anak amah Senin Kemis. Anak anu di pengkolan opat-opatna kabeh lahirna Senin. Teh Romah malam Senin jam 12. Teh Imas poe Senin jam 9. Tuluy Neng Kembar poe Senin jam 1:30. Oh, berarti keluarga Senin pengkolan. Anu di Dengklok malam Kemis kabeh. Neng Sopi malam Kemis jam 7 maghrib. Tuluy adina di malam Kemis jam 3 peuting. Mundur gitu kan Kemis, jadi keluarganya Senin Kemis. Eta di puasaan kurangnya, di puasaan puasa wadalan anak eta kan ibadah, bentuk bersyukur kurang ke Allah dititipan anak, oke anak orang hadir. Bahkan hari pernikahan dia halus nama di puasaan, bentuk bersyukur ka Gusti Allah. Makanya cekolot baheula lamun hayang jembar rezeki puasaan bedalan lain padu puasa maksudna mah bersyukur. Di poe eta urang pertama dilahirkeun kan diberesan tah. Tadina urang teu peduli teu inget Senin Kemis, teu inget beh pokona mah. Wirid salat sunat salat fardu geus teu inget, geus teu mikiran naon. Ketika masuk cahaya warid eta langsung urang aya kasadaran. Kok udah kieu bae nya, emang rek kieu bae. Nah, ketika kasadaran eta muncul, maka mulailah urang ngaberesan anu zohir-zohir heula, tuluy ngaberesan anu batin. Lamun urang merasakan kana ayana warid, tuluy eta warid teh ku urang diturutkeun. Urang hayang tobat tuluy tobat, urang hayang puasa tuluy puasa, orang hayang ngaji tuluy
ngaji urang hayang wiridan tuluy wirid teu boga wirid neangan ka guru nyuhunkeun wirid supaya urang hate eling terus ka Allah. Nah berarti nurul hidayah nu masuk ka hate ku urang digugu secara istiqomah dilaksanakeun maka ke bakal aya susulan aya hadiah ti Allah. Nah nurul wasatiyah Aurada alaikal warida Allah subhanahu wa ta'ala ngadatangkeun deui warid ka anjeun. Warid nu kadua nurul wasatiyah. Liyusallimaka min yadil aliyah. Rek nyalametkeun anjeun tina genggaman makhluk. Ari warid nu pertama mah litakuna bihi alaihi warida. Supaya anjeun sakadar menghadap bae ka Gusti Allah. Ka Allah menghadap, ka makhluk ge butuh. Nah nu pertama ketika orang geus istiqomah menghadap ka Allah maka didatangkeun warid nu kadua tujuanana liyusallimaka min yadil aliyah. Allah rek nyalametkeun anjeun tina gegaman makhluk. Jadi orang hirup moal dikuasai ku makhluk. Bahkan waliyuharriraka min narikil asar Allah rek ngamerdekakeun ka anjeun tina menghamba ka pirang-pirang makhluk. Urang secara teu sadar menghamba kana ka makhluk. Aya jelema anu tujuan hirupna teh beuteung, bener teh? Tujuan hirupna teh beuteung, anak disakolahkeun, dikuliahkeun, ambe bisa gawe, ambe bisa neangan eusi betul. Berarti nu kitu hamba betul. Lain hamba Allah eta hamba betul. Bahkan tukang puasa lamun teu boga mursyid, puasa naon eta hijib dina. Hijib kadunyaan. Laduni kadunyaan. Ambe naon? Ambe loba duit. Ambil babari barang dahar. Berarti eta tapana teh menghamba kana beuteuh. Lain Abdullah atuh Abdul Butun hamba beuteuh. Aya deui jalma anu tujuanna teh papakean teh. Teuh, pokona mah urang mah hayang make pakaian nu mewah-mewah. Tibang dibelikeun baju ku salaki 300.000 mah teu level. Minimal ku salaki teh dibelikeun baju teh anu harga 5 juta. Lamun dibelikeun baju harga 5 juta kakara baik senyum ka salaki saeutik. Aya nu kitu. Ya. Aya nu kitu teh eta berarti nu kitu hamba papakean. Aya jalma anu pikiranna teh di otakna teh sebe terus. Ya. Sama beta mah bisa leliti orang. Dan memang kabutuh orang di dunia teh makanan, pakaian, imah, seks, eta kabutuh. Lalaki atau istri lamun 6 bulan selama 6 bulan cek dokter ya. Lamun selama 6 bulan air sperma teh dikaluarkeun eta naik ka saraf. Puyeng, leng-lengan, sehingga lamun anjeunna zikirna urang bisa jadi stres. Makanya lamun jelema jomblo sok rada kurang hidung. Rada kurang hidung. Tapi lamun tukang wirid teh aya kamurahan ti Allah. Spermana keluar tapi henteu dosa. Kumaha kitu dibere nyimpi ku Allah. Kan nyimpi mati setan. Ti setan lamun urang ngalamun heula. Meme sarena ngabayangkeun heula. Nah, eta ti setan. Ieu mah teu buku-buku urang, teu buku-buku ujug-ujug keluar we pas ditingali samping basuh. Eta kamurahan ti Gusti Allah sampai ulah stres. Berarti kabutuh kan eta. Kabutuh. Jadi kudu kumaha daya kawin apa ulah? Lamun teu aya sesuatu anu memungkinkan kudu kawin,
Ya fa'alika bisaum, puasa. Puasa. Tak gitu. Jadi nurul wasatiyah ieu ku Allah dihadiahkeun ka jalma anu ngagugu kana nurul bidayah. Ya, nurul bidayah teh cahaya pemula. Jadi cahaya anu dibikin ka para pemula. Orang hayang tahajud eta hayang ti saha? Ti Allah gugu sok. Orang hayang wirid minta ijazah ka guru, ijazahan lakonan. Eta ajakan eta teh hakikatna ti Gusti Allah. Aya nurul bidayah eta masuk kana hati urang. Lamun digugu engke dibere deui nurul wasatiyah. Nah, nurul wasatiyah mah lain pikeun ngadepkeun diri urang ka Allah. Sabab da urang geus madep, urang geus daek wiridan, urang geus daek tahajud, ngaji geus istiqomah. Eta mah liusallima kamin yadil aghyar, rek nyalametkeun tina gegaman makhluk jeung rek ngamerdekakeun tina menghamba ka makhluk. Sabab makhluk ieu pagaweanana ghasibatun wa musriqatun laka, sok ngagasap kemerdekaan sifat insaniyah anjeun. Sang urang disebutna al-insan, diambil tina kata al-unsu. Nah, al-unsu tenang. Al-insan meunang ngambil tina al-unsu. Lain tina nisyan atuh loba poho malulu atuh. Al-insan diambil tina kata al-unsu, hartina tenang. Manusia adalah makhluk yang tenang. Jadi kudu nama manusia teh tenang. Kunaon teu tenang? Sabab digasap ku agian, sabab digasap ku asal, sabab anjeunna condong ka makhluk sehingga anjeunna butuh ka makhluk. Akhirna kagasap kemerdekaanna. Akhirna anjeunna merhatikeun makhluk eta. Akhirna anjeunna neangan cara kumaha carana supaya loba duit, kumaha cara supaya wanita-wanita ieu ka urang dae. Sabab kadang aya jelema beungeun teu goreng-goreng amat. Duit ya sakitu mah lumayan, tapi ngalamar ka dieu ditolak, aya kan kitu. Akhirna puasa lah ya. Neangan wirid datang ka ustad, ka kiai, ka dukun sudah neangan wirid supaya awewe loba nu daekeun. Nah, berarti eta geus kagasap ku asal. Ya, geus kacopet ku makhluk. Perhatianana nu kuduna fokus ka Allah anu jadi pelaku tiap-tiap sesuatu kalah merhatikeun sesuatu eta. Berarti kagasap. Leungitlah ketenangan dirina sebagai manusia. Nah, didatangkeun ku Allah cahaya nurul wasatiyah pikeun ngabuka kasadaran urang bahwa makhluk eta kabeh kosong, bahwa makhluk eta kabeh panah. Lamun urang merhatikeun makhluk berarti urang lain merhatikeun anu sesungguhna, hanya merhatikeun bayangan. Urang kuduna merhatikeun anu boga bayangan eta. Nah, ketika orang nangtung dina cermin tuluy di tukang aya nu liwat teh jalma nu wau, umpama nu liwat teh Ustad Qurtubi, nu liwat teh Ustad Iqbal, liwat di tukangan urang nu katingali ku urang di cermin kalangkang. Tapi urang konekna langsung, oh Mang Tim liwat, oh kalangkang liwat kitu teh. Henteu. Lamun urang geus wau ka Allah mah kitu. Ningali makhluk lain makhluk anu bersambung jeung urang tapi ka khaliq kadzatna. Paham? Tailim keur nangtung di cermin aya embe liwat. Begitu ningali kalangkangna dina kaca kumaha? Dina hate oh embe liwat. Kitu lain apa? Oh kalangkang embe liwat. Gitu kan? Jadi anu wau kambena apa ka kalangkangna? Kambena. Lamun aya jelema kieu ya, lamun aya jelema kieu. Umpama tailim keur nangtung di cermin tuluy teh ulang liwat, ditukangeun liwat. Berarti katingali ku tailim di cermin. Tailim kieu fokusna teh. Oh kalangkang liwat.
Eta otakna lempeng can eta. Nah, encan. Nah, Allah mere otak nu sempurna ka urang, di dieu lain otak anu diasupkeun. Mere nurul wasatiyah ka urang supaya urang selamat tina salah tangkep, salah bersambung. Nah, ketika kelangkang liwat, oh teh ulang liwat. Oh mang aya liwat. Nah, jadi nu katepok urang jangan. Lamun teh ama santri ningali aya dunia anu sakieu indahna, maka ingat kanu nyieuna Allah sebagai pelaku. Jadi ningali keindahan teh masya Allah, ieu keindahan dunia ieu teh nang Allah. Bahkan Allah ngelingan dina Al-Qur'an dina ribuan ayat, dunia ieu panah. Urang lamun iman jeung takwa ka Allah geus disiapkeun kebahagiaan anu indahnya di surga. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba asraba wa ka'san dihaqa. Nah, ketika orang ningali keindahan dunia, orang ingatna kana ka surga. Ningali dunia indah amat, ingatna kana ka surga. Sesungguhnya bagi orang-orang yang takwa, mafaza, Allah telah menyediakan tempat kebahagiaan. Hadaiko, perkebunan. Urang teh bakal dibere perkebunan anu lebat. Wa anaba, dan taman anggur, masya Allah. Wa kawaiba, sareng bidadari anu naronjol susuna. Kawaib teh kitu, lain porok itu di Quran. Teh, kawaib teh kitu macam bidadari anu naronjol susuna kan eta indah, bener kan? Sanajan awewe geulis, umpama ieu budak awewe geulis, ngan eueuh susuan kempes resep teh kira-kira. Ih, jeung naon ongkos tangkal kayu terus. Kitu mah calir sih kan nonjol, bener teh? Eta geus disiapkeun di mana? Di surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Itu aya mah biji gede susuna biji indah kan lamun gede teuing kos urang Turki. Urang Turki kan keur parawan mah dadana montok. Begitu kawin boga anak hiji eta susuna hiji teu muat di ember. Eta gede teuing. Nabi dadari mah wa kawaiba atsaraba. Jeung pirang-pirang bidadari kawaib anu nonjol dadana atsoroba sapatan. Untuk ieu nu hiji hideung nu hiji hejo warnana sarua jangkungna sarua indah be bidadari nu hiji jangkung teuing nu hiji pendek deui gitu. Jadi lamun ningali dunya henteu kakecoh ku dunya sabab geus ngadenge janji-janji Allah dina Al-Qur'an. Ningali kamewahan dunia teh kakecoh teh. Wa kasang dihaqo, di surga Allah nyiapkeun arak anu pinuh terus, masyaallah. La yasma'una fiha lagwaw wala teu ngadenge urang di ditu jelema minum arak tuluy walahwah waluhur teu ngadenge. Arak di surga eta diinumna seungit ngeunah. Pokoknya mah sempurna kenikmatan, masya Allah. Nah minimal orang surga lah menjadi perhatian. Ulah dunia. Mungkin kali itu nak ahli tasawuf disalahkan deh, baik geus beda kelas mereka. Artinya, sebab tetap tujuan anak masih makhluk. Tak supaya orang salamet tina kekuasaan makhluk. Sabab lamun jalma pikiranana terpaut karena duit, eta pasti duit bae anu jadi tolak ukur. Urang mah lamun diundang sedekah ku rombongan eta moal daeng datang deui. Kunaon gitu? Atuh eusina leuh beunteur. Boro-boro daging leuh beunteur eusina. Tempe doang. Nah, insyaallah orang minggu payung nguludan ya, insyaallah mual tempe mual beunteur cai aqua. Nah eta nurul wasatiyah. Pikeun naon nurul wasatiyah?
pikeun ngabebaskeun diri urang tina menghamba ka makhluk jeung menghamba dikuasai ku makhluk. Lamun teu aya nurul wasatiyah atuh salilana jalma menghamba ka makhluk. Salilana menghamba ka makhluk lamun teu aya nurul wasatiyah. Ketika aya nurul wasatiyah anjeunna sadar pelaku sebenarnya Allah, maka makhluk ieu geus teu dicileuk. Geus teu dicileuk makhluk. Sabab an-nafi'u wad-daru Allah. Anu bisa mere manfaat jeung madarat hanya Allah. Makhluk ya makhluk mah kumaha Allah. Mun ceuk Allah datang ka hadian ka urang datang. Mun ceuk Allah datang ka gorengan ka urang ti makhluk ya moal bisa nolak. Nah, jadi orang mencerono ka Allah terus, teu sieun ka makhluk, teu berharap ka makhluk. Tah supaya bebas ti eta, maka orang membutuhkan cahaya. Nu disebut nurul wasatiyah. Tanpa cahaya eta, salilana urang berharap we ka makhluk. Aya jelema beunghar, urang deukeut jelema beunghar berharap yang dibere zakat. Jadi ustad geus jadi ustad dia geus jadi kiai, torojo teh jelema namu ka urang mau mobil, wah pasti mere amplopna gede. Eta ngageureuh teh seperti itu, berarti urang masih aya dina kehambaan ka asal ka makhluk. Gitu. Tak kitu. Eta urang butuh cahaya eta. Tadi mana urang istiqomah dina nurul wasatiyah, digugu ku urang eta nurul wasatiyah teh. Kumaha cara ngaguguna? Tong berharap ka makhluk, sebab makhluk teu bisa mere manfaat. Tong sieun ka makhluk, sebab makhluk teu bisa mere madarat. Nah, digugu urang teu sieun ka makhluk. Ya, bila perlu sok buktikeun ku santri mangkat kaleuweung sorangan, tong bawa duit. Tong bawa bekal. Tuang moal, lamun urang masih keneh aya gerentes dina hate, ke urang dahar naon, eta urang ngahina ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngahina ka Allah. Kan urang dijamin ku Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Illa 'ala Allahi rizquha. Sakabeh nu kumaream di alam dunya ieu dabbah kabeh eta tanggungan Allah rizkina. Dijamin ku Allah. Lamun Allah geus mengatakan dijamin, kari-kari urang sukan dahar naon? Berarti meremehkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepang santri ka gunung, tong mawa duit, di gunung kalaparan, bungan sia. Kurang yakin ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun yakin moal kalaparan, moal kalaparan. Para ulama geus ngabuktikeun, bahkan lain ulama AA geus ngabuktikeun baheula, yaitu ternyata rizki anu maksa datang ka urang. Nah, lamun urang ngagugu kana nurul wasatiyah, digugu ku urang. Nah, mulai ayeuna urang moal berharap ka makhluk. Sabab makhluk eta moal bisa mere manfaat tanpa izin Allah. Sekalipun malaikat moal bisa mere manfaat. Belajar tina kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim rek dibakar ku Raja Namrud. Datang malaikat Jibril, "Ya Ibrahim, alaka hajatun?" Wahai Ibrahim, anjeun butuh naon cek urang mah. Tah, kumaha jawab Nabi Ibrahim? Mun ka anjeun teu butuh, tapi mun ka Allah butuh. Mun ka anjeun teu butuh, tapi mun ka Allah butuh. Padahal lamun malaikat Jibril manumanseuna bisa teu? Bisa, tapi Nabi Ibrahim oh Jibril pamparumankeun yeuh. Teu butuh ka makhluk. Nah, sabab makhluk eta teu bisa mere manfaat jeung madarat. Perhatikeun. Kumaha cek Jibril nyari kitu ngadoa atuh Ibrahim. Sok gerang ngadoa ka Allah supaya eta seuneu diparuman. Kumaha jawab Nabi Ibrahim? Cukup ilmu Allah. Cukup Allah tahu. Geus teu kudu menta-menta aja. Bener-bener mendalam eta. Ya. Katauhidan Nabi Ibrahim mengesahkan Allah bener-bener mendalam. Cukup. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Cukup ilmu Rabb pangeran kaula tina menta jeung ikhtiar. Geus nu ikhtiar aja. Akhirna kumaha cek Nabi Ibrahim?
hasbiyallah wa ni'mal wakil. Dilempar ke Nabi Ibrahim kasih. Nabi Ibrahim geus teu benta, geus teu ieu geus kumaha Gusti. Akhirna Allah berkata, "Kul ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim." Ya naru kuni bardaw. Hai api, jadilah anjeun tiis selamat bagi Nabi Ibrahim. Jadi Allah nulungan teu kudu seuneuna nu dicopot. Teu kudu seuneuna nu dipareuman. Nabi Ibrahim masuk bae ka seuneu, tapi di jero seuneu ge teu panas. Panasna nu dicabut ku Allah. Bisaeun Allah? Bisa. Urang teu boga duit, teu kudu ambe beunghar teh, ya Allah minta loba duit, teu kudu. Allah bisa ngabeungharkeun urang tanpa duit bisa. Cukup hati urang dibere tenang, anteng eta ge geus beunghar sabenerna mah lain loba duit. Nah, tenang hati teu sieun mikiran masa depan. Sabab manusia anu jiwana digosok ku makhluk eta selalu dihantui rasa takut akan masa depan. Sieun anak teu kabiayaan, sieun incu teu kabiayaan, sieun pamajikan macem-macem kasieun, eta kan masa depan. Sedangkan para wali prinsipna la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Teu aya kasieun, teu aya ka sedih. Lamun kasedih hubunganana jeung masa naon? Masa lalu. Urang mikiran masa lalu sedih. Nah, wali mah teu sedih. Mikiran masa lalu. Nah, sama masa lalu tidak bisa diulang. Eta kabeh geus ti Allah. Terima nampi kalawan ikhlas, teu sedih ti Allah. Tuluy masa depan teu kudu sieun, teu kudu bingung. Sabab masa depan teu bisa diubah. Jadi itu prinsip wali. Masa lalu tidak bisa diulang, masa depan tidak bisa diubah. Terus orang kudu kumaha mikir, tong mikir. Tapi kudu zikir, pasrah ke Allah Subhanahu wa taala. Pikiran orang jeung naon? Pikeun nganyahokeun keadaan urang di setiap saat. Kaayaan urang ayeuna keur kieu ngaji, wiridan, zikir bagus. Pikeun nganyahokeun eta doang. Entong mikiran masa lalu jeung masa depan kecuali itibar ngambil ibrah. Salian ti eta otak urang ngahalangan hubungan urang jeung Allah Subhanahu wa taala. Gitu jadi beunghar teh lain loba duit mencari. Henteu kudu dilobakeun duit teh, duit mah biasa-biasa, tapi hatena lega, cukup, tenang, anteng-manteng lain karena duit. Beunghar tanpa harta, dikdaya tanpa mantra, nampi kali ikhlas sepi pamrih tepi adri. Beunghar tanpa harta, dikdaya tanpa mantra, nampi kali ikhlas sepi pamrih tepi bersambung jeung Allah, lain manteng tenang ku keadaan dunia lain. Nah, eta moal bisa dijangkau lamun urang teu dibere hadiah nurul wasatiyah. Salajengna arada alaikal warida liyukhrijaka min sijni wujudika ila fadhi syuhudika. Cahaya nu katilu disebut nurun nihayah ku Allah diwaridkeun ka anjeun pikeun ngaluarkeun anjeun tina wujud anjeun anu seperti penjara. Ieu urang teh wujud urang teh eta teh penjara diri urang sorangan. Sijnu wujudihi huwa syuhuduhu li nafsi.
Wujud orang bisa jadi penjara lamun orang merasa diri orang aya. Jadi orang moal waka bersambung jeung Allah secara sempurna lamun orang masih merasa diri orang aya. Ayo kan bikin jero deui macam Ayo gitu orang orang aya diayakeun ku Gusti Allah, tetapi hakikat nama urang mah Coba geura perhatikan ketika orang napas kunaon eta aya napas sabab jantung orang berdetak. Ketika jantung berdetak darah orang mengalir, ketika darah mengalir jantung berdetak dan berdetak maka napasnya keluar masuk. Pertanyaan eta jantung berdetak ku orang apa ku Allah? Ku Allah. Sabab lamun ku urang mah meureun urang pada aya sarena keur sare eureun pre heula bekanana. Ku Allah eta jantung didetakeun. Berarti dina kahirupan ieu urang duduk manis. Tah hiji. Terus deui dina kahirupan ieu urang sama sakali teu boga ikhtiar. Sekalipun Mu'tazilah boga pendapat manusia boga pilihan hirupna masing-masing. Mangga eta teori memang kaharti ku akal, tapi agama lain bicara akal, bicara fakta. Faktana orang hirup teu boga pilihan. Buktina orang lahir di beuteung saha, kaluar di beuteung saha. Da kahayang mah kuduna di beuteung pamajikan presiden. Tapi orang kadang lahir di riungan jelema biasa. Pilihan saha? Pilihan Allah. Orang teu beta lahir di saha-saha dengan orang ridho lahir di mana bae ridho. Tapi itu jelas orang teu beta. Lahirna dipilihkeun ku Gusti Allah. Tuluy di jero beuteung keneh cek malaikat ya Robbi, ieu lalaki pa awewe cek Allah lalaki ditulis lalaki, cek Allah awewe ditulis awewe. Ya Robbi sabaraha panjang umurna, ya Robbi naon pagaweanana, ya Robbi kabeh malaikat naon anu bakal terjadi ka eta budak hiji heula ka Allah dicatet. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nu mencipta anjeun jeung pagawean anjeun. Pagaweanana tukang haji eta ge dicipta ku Allah. Tah. Tuluy deui ciri urang hirup ieu teu boga pilihan. Pilihan urang ditentukeun ku Allah. Urang mimiti lahir dipilihkeun ku Allah. Tuluy engke kematian urang saha nu milih? Allah. Mautna di mana, tingkah kumaha, kaayaan kumaha ku Allah. Pertanyaan anak, menang teu urang milih kematian sorangan. Urang mah pae teh hayang keur sujud, begitu sujud teu ambekan. Pae. Menang teu? Teu meunang dosa. Hukumna bunuh diri eta dosa. Teu meunang berarti urang teu meunang boga pilih. Teu meunang boga pilihan. Nah eta lain bicara teori, eta fakta. Memang urang teu boga pilihan wa ma kana lahumul khiyar. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Jadi lamun pilihan anak kabeh geus ditentukeun ku Allah. Kana pas-napasna jantung berdetak, darah mengalir oge ku Allah. Setiap makanan nu asup kana tubuh urang, saparo jadi daging, saparo jadi getih, meunang misa-misakeun urang lain. Lain. Tuh, hampasna tuluy dipikeun eta ge diatur ku Allah. Terus peranan orang di mana? Nah, lamun orang sadar hakikatna orang mah kosong. Ketika orang sadar hakikat orang kosong, maka orang bakal keluar tina sijni wujudi, tina penjara wujud ila fadoi syuhudi, kana musyahadah nulir laksana palataran. Orang bakal musyahadah ke Allah. Bahkan orang bakal musyahadah ka diri urang. Ieu musyahadah ka diri urang ge hese. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Jalma nu kenal diri maka kenal ka Gusti Allah. Kadang orang teu wau ka diri urang sorangan. Siapa kamu? Ali ngaran eta mah. Siapa kamu? Anak walili eta mah nasab. Sebenarnya siapa kamu? Ya saya. Urang sorangan bingung. Sabab memang manusia pada awalnya hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an
mazkura. Jadi manusia eta lam yakun syai'an mazkura. Telah datang ke manusia suatu suatu masa, minad dahri tina fase tina masa, pada waktu itu manusia lam yakun syai'an mazkura, bukan sesuatu yang bisa diceritakan. Berarti sesuatu lain, sesuatu yang tidak bisa diceritakan. Yang tidak bisa diceritakan bukan berarti tiada, cuma tidak bisa diceritakan. Kumaha tuh? Kan tidak bisa diceritakan. Ya tuh kumaha? Kosong manusia eta ketika kosong sempurna. Kosong dari keinginan nafsu, kosong dari keinginan syahwat, kosong dari nafsu setan, kosong dari nafsu hewan. Ananya, ketika ieu minuman ditinggali ku urang, waduh amis amat, tuluy diinum seret. Nah, nu nginum saha? Urang apa lain? Lain, nafsu. Sabab orang nginum karena hayang. Selama masih kena aya kahayang berarti nafsu. Kecuali nginum karena butuh. Dikoro haus, aya minuman rek panas, rek diis, rek ngeunah, rek henteu inum sakadar pikeun ngalingitkeun haus. Bisa jadi itu diri kamu. Ketika tuh seger, ieu ngeunah diinum keneh. Nah, eta selanjutnya mah bukan kamu, nafsu kamu. Tak ingin mengenal Allah sama sulit seperti mengenal diri sendiri. Ketika orang geus wau, oh orang itu sebenarnya kosong, kakara orang wau ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya aya puisi ti Hasan Mustafa. Macana puisina kuring di ditu nama aingnya, anak bisa ngomong aing kuring bae lah. Kuring Allah teh batur, cek batur Allah teh kuring, cek kuring Allah teh eta, cek eta Allah teh kuring, cek kuring Allah teh saha, cek saha Allah teh kuring, kuring mah lain sasaha. Itu kosong gitu. Nah, eta kakara kuring, lamun geus nepi ka dinya kalah eta nyampe. Gitu. Syekh Hasan Mustafa murid Syekh Haji Abdul Muhyi Famijahan. Nah, gitu. Jadi anak berguru ke Mbah Haji Qasim Tangerang. Mbah Haji Qasim ka Mama Qurtubi, Mama Qurtubi, Mama Suja'i, Syekh Hasan Mustafa, Syekh Haji Abdul Muhyi Famijahan. Syekh Haji Abdul Muhyi ka Syekh Zainuddin Al-Madibari pengarang Fathul Mu'in. Eta lamun urang geus aya nurun nihayah ngucapkeun kitu teh mantap. Lamun urang geus aya nurun nihayah, geus aya dina kekosongan, mantep. Coba ala nyepan mengucap, menguraikeun. Cek kuring Allah teh batur, cek batur Allah teh kuring, cek kuring Allah teh eta, cek eta Allah teh kuring, cek kuring Allah teh saha, cek saha Allah teh kuring, kuring mah lain sasaha. Murtabun eta kan cek saha Allah teh kuring. Berarti lain kuring, Allah lain urang ciptaan Gusti Allah, tetapi orang diliputi ku Allah. Makanya ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang kedekatan orang dengan Allah, jawab fa inni qarib, aku ini dekat.
bahkan lebih dekat daripada hablil warid, daripada urat tenggorokan. Coba perhatikan, urat tenggorokan jeung urang aya jarak eueuh. Urat tenggorokan jeung urang eueuh jarak. Berarti dekat. Nah, Allah lebih dekat daripada yang tidak ada jarak. Lebih dekat daripada yang tidak ada jarak. Benar-benar meliputi. Allah lain di luar, lain di jero, tapi sekaligus aya di jero jeung di luar. Allah lain di luhur, lain di handap, lain di keca, lain di katul, lain di tukang, lain di hareup, tetapi sekaligus aya di mana-mana. Maka Syekh Abdul Qadir ketika rasana benar-benar menyatu, benang gelarna ahlul jihadis sitti. Dipanggil kan, ya ahlal jihadis sitti, wahai anu menguasai jihad yang 6. Jihad sitti teh ke depan, ke belakang, ke kenca, ke katuhu, ke luhur, ke handap. Di setiap jihad nu 6, mun ditanyakeun Allah aya di mana, maka Allah eta lain di kenca, lain di katuhu, tetapi sekaligus aya di kenca jeung di katuhu. Allah lain di mana-mana, tetapi sekaligus aya di mana-mana. Allah lain di luar, lain di jero, tetapi sekaligus aya di luar jeung di jero. Allah dekat, lebih dekat daripada nu teu aya jarak. Makanya Syekh Hasan Mustafa indah anjeunna mengucapkan kalimat seperti itu. Ngan teu musyrik da tungtungna ceuk saha Allah teh geuring. Nah eta insyaallah urang bakal paham di mana aya nurun nihayah. Nurun nihayah moal nampak lamun teu aya nurul wasatiyah. Nurul wasatiyah ge moal nampak lamun teu aya nurul bidayah. Nurul bidayah eta pasti aya ke setiap manusia. Wa hadainahun najdain. Ngan kadang aya nu mengabaikan, aya nu ngagugu. Ketika diabaikan ya geus. Santri kadang ketika datang ka guru, ieu abdi hayang rajin tahajudnya didoakeun. Cek saha guru teu ngadoakeun? Ngadoakeun. Ketika guru ngadoakeun, malaikat nyahueun kana doana guru, langsung peuting teh dikerenjetkeun urat-urat sarana. Korejat hudang jam 2. Polisi hudang. Culang cileuk kana jam karak jam 2. HS deui. Ganti peuting, kusapa manehna geus menta ka guru 7 peuting malaikat berturut-turut ngahudangkeun. Ngan jamna biki meurah. Cek malaikat kamari jam 2 peuting deui. Jam 3 kerjet hudang. Aduh. Jam 3 keneh. HS deui. Ganti peuting, aya bae ngulisik hayang iing. Tuluy iing teu ngalawudu, balik deui. Peuting ka-7 cek malaikat moal diudang siapa yang mah. Ngabohong ka guru. Ngomong hayang rajin ibadah geus diudangkeun teu hudang akhirna mah unggal peuting teu ngarejet acan setengah pae. Diudangkeun geus subuh ku guru, matana doang sabeula bentak ming setengah hirup setengah pae. Nah, jadi nurul hidayah eta aya ke setiap manusia. Wa hadainahun najdain, teta cahaya nurul hidayah. Kabeh aya, manusia bisa nganyahokeun, oh iya salah, oh iya bener, tapi kadang-kadang salah ditumbrak bae. Kadang bener ditinggal bae, berarti nurul hidayahna teu digugu. Mun nurul hidayah teu digugu, tong hareup aya nurul wasatiyah. Tong hareup aya nurun nihayah. Geus moal nyambung, apalagi jeung puisi Syekh Hasan Mustafa geus moal nyambung pisan. Mudah-mudahan orang sadayana sing dipasihan karunia ku Allah biasa mengikuti karena arahan-arahan di kitab Al-Hikam sehingga orang semakin mengenal Allah Subhanahu wa taala. Wallahu